Gara-gara sia anjing. Dek. Weh, kieu mah euy cigana ngeunah ulem sampe. Ah, sampe-sampe wae mah tuh ah. Loba ke urang ge teu melak atuh. Balik goblok sia teh ngomong teh. Asli ieu mah bener ieu mah terang bohong. Asa dek ngalana unggul hoream bareungit. Sok atuh goblok, tunjukkeun ku sia di mana. Yuk tuturkeun urang ayo. Ayo nu mana goblok? Jauh tuh. Tuh. Urang awi. Hah? Bener. Mantap sebelah anu buka anak minang sampe meuli kumaha tah. Da aing kunaon dek? Keur nuang utep hayang bakar sampe cenah. Kebenaran atuh aing hayang. Leban ah di dieu luan ah. Dek anjing. Kunaon di dinya datang-datang nyebakan pipi nyebakan panon. Tos nu dieu. Anjing. Itu teh lain kebon sia anjing. Kebon batur goblok. Gara-gara sia anjing. Geus goblok kunaon garut. Sia anjing sarwana goblok.